Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah tepang deui sareng Abah Awi. Dina acara nu maneh? Acara dongengnya. Kamari teh kanca tos dugi ka mana ya? Oh, sakadap aya aduh wargi ti Irlandia, haturan-haturan wargi ti Irlandia. mangga wilujeng. Pokana mah kum kasadayana nu memang mika meumeut, mika deudeuh, mika landep kana dongeng Sunda. Mangga dihaturanan. Umma ieu mah da lintas geningannya sadunya ye. Benten sareng kapungkur rek kapungkur mada lokal. Insyaallah pokona mah mangga nyangakeun mugi ajenten panghibur kalbu pangbeberahan mana kang urang sadayana. Anu priyogi painten urang muga salamina aya dina kasehatan, salamina aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mangga kanca, mangga urang lajengkeun. Kamari teh jaka santang katut sidik ngajeblag nya. Rubuh ku kidugala. Kidugala itu laras. Mangga sok di sayogikeun sagala rupina supados anteng dina ngadangukeunana. Mangga nyaakeun jaka santang yasana Bapak S. Sukandar. Aya abul aya nu ngacurelat ka hareupeunana bari ngahadangkeun bedogna anu tayalian ti padamiri anak muridna Pajenar anu ngahaja deuk nyusulan ka Jaka Santang lantaran dihiras kunu jadi guruna anu pikeun Samsa katut si Lukman mah atuh jadi ngaregog oge lantaran ayeuna mah kudu patutunggalan teh 2-2. Katurug-turug ari ngareret ka guruna bet terus we ngabengbeos bari dituyun ku Ki Bariji. Atuh teu antep parah deui. Man pelecet bae duanana teh lalumpatan ninggalkeun pakalangan. Kanca. Saha atuh eta anu datang teh? Harita teh da kungsi tepung. Atuh sarengeh bae. Medi teh nyerengeh kitu deui, kidawiri rua deui. Bari ngajak sasalaman, pok bae manehna teh nyaritakeun maksudna. Bari hatena mah lain deui kagetna lantaran mireungeuh kaayaan Jaka Santang jeung Sidik Harita. Atuh derek-dek bae ku Medi teh dicaritakeun naon-naon anu geus kajadian cikeneh. Diterangkeun saperluna. Geus kitu mah bring bae ari nitidinya Jaka Santang dituyun ku Medi sedengkeun Sidik dipapah ku Damiri. Si Pecut mah ngicirik pandeuri tukangeun bari dina tonggongna nyengcle si Ruyu. Kan cadangu teu kacatur di jalana. Jaka Santang, Medi jeung Sidik kairing ku Ki Damiri geus narepi ka Banjarsari. Puguh we. Lain deui Pajenar ngarasa kagetna mireungeuh kaayaan Jaka Santang katut Sidik anu kacida ripuhna. Sarta teu talangke deui darep-dek bae ku Jaka Santang teh dicaritakeun hal ihwal mimiti manehna pasendatan jeung si Lukman ti keur basa masantren di dawuan. Oh, ku
kasakitan kitunya mimiti nate. Ari eta si dugala teh guruna si Lukman kitu. Sumuhun Pak, carios tamah kitu. Pantes atuh. Pantes ari kitu mah jalan. Ubah kitu dugala mah susah dibawa bener. Tiba heula tetep we pedang. Manehna teh sok ngamuridkeun tapi teu ngabogaan paguron saperti bapa eta teh, Jaka Santang. Kitu we diadon di tempat nu diajarna teh. Datangna oge kitu we paling tilu poe sakali atawa saminggu sakali. Oge dina ngajarna ngan ukur lahirna wungkul, tapi ari kana rohanina mah teu diurus-urus muridna teh. Mana pantes kakara bisa sajurus dua jurus oge jol-jol unggah adat we asa aing jago kitu tah, Jaka Santang. Da eta we geuningan jenenganana oge dugala, malah ngangkena oge anjeunna teh raja na dugal. Bisa jadi da memang kitu kalakuanana saluyu jeung ngaranana. Tapi nya eta geuning ari pangabisana mah lain lalaworakeuneun. Eukeur mah manehna teh tanagana rosa katurug cenah ceuk beja. Manehna teh boga elmu kawedukan. Tiasa janten, Pak. Sidik nyelengkeung ngabenerkeun pamanggih Pajenar. Dicoba kitu. Pajenar nanyakeun bari ngareret ka Sidik. Kantos, Pak. Namung sanes ku pakarang. Naon atuh? Ieu kuramo, Pak. Raraosan teh ngapelebes kana beuheungna. Namung buktosna mah teu aya tapak-tapakna acan. Ho. Nya. Nya kitu. Tapi cenah nu weduk mah ngan ukur ku pakarang wungkul teu teurakna teh. Pajenar ngareret ka Sidik, reret nu kurang percaya. Namung da leres ditobros ku curug teh teu teurak. Sidik ngayakinkeun Pajenar. Tapi eta di bapa oge kungsi nyaksian baheula. Aya hiji jalma anu dikongaskeun weduk tapi naha. Waktu ditajong kana batu mah sukuna teh getihan sarta indung sukuna oge nepi ka nyengled atuh. Oh. Nah kitu, Pak. Sidik ayeuna mah bangun teu percaya, ebreh tina riuk beungeutna semu-semu kaget. Nya, kurang tarik we meureun Sidik mah, matak teu neurak oge. Pajenar nyerengeh. Tapi raraosan mah duit ka ngabelebes. Namung waktos abdi ngarojok beuheungna teh teu ngagunakeun tanaga sapinuhna. Margi nu diemutna teh nya eta mamalana. Apaan teh satu hari kitu mah. Beuki ka harti we ayeuna mah. Memang bener kitu kuduna di. Ari teu perlu teuing mah ulah gana-gana nyacadan kanu jadi lawan. Anu matak nimbulkeun cacat. Komo lamun aya diat ngabiat ngabinasa mah. Omat ulah pisan eta teh. Lantaran petalaku kitu teh tangtu bakal aya balitunganana. Di dunya bisa disumput salindungkeun. Tapi jaga mah di akhirat moal bisa disumputkeun. Lain kitu cenah, Santang. Pajenar bari ngareret ka Jaka Santang. Sumuhun. Sumuhun telepat pisan kasauran bapak teh. Jaka Santang nembalan lalaunan. Ah, geuningan kitu jeung ki santri oge. Pajenar bari nyerenge. Ke. Lain ieu teh ari hidep tiluan teh ngarasa kaget meureun nya. Naon sabab nepang na disusulan kuda miri. Pajenar antuk nama ngalegot kana maksud anu sabenerna. Ngan nya eta jojol tongol we baku nama ras mikiran Jaka Santang supaya ulah nepika ngajemhok teuy. Sumuhun bade aya perkawis penting pangintennya. Medi bari ngaragamang kana dompet ududeun.
Puguh matak ditanya sulan oge aya hal penting anu kudu ditepikeun. Sarta deret-deret bae panjenar teh. Nyaritakeun naon-naon anu geus kajadian di Samarang teh. Ditetep aya nu kaliwat teu sirikna dipedar dibejer beaskeun. Tapi nya kitu teh, dina ngedalkeun carita teh estu ning ati-ati naker. Sakira anu bakal aya matak mah teu dicaritakeun. Atuh dina akhir nyarita panjenar teh sanuk-sanuk. Babakuna mah kajaka santang lantaran kabuktianana yen manehna teu bisa nulungan ka Nyi Lasmana. Da puguh kabur dibawa kabur ku Pajaya. Beres panjenar nyarita, puguh we. Jaka santang anu timimiti oge geus sasebelakan ting seredet lalinu jeung paur. Atuh dina tamatna panjenar nyarita teh. Anahak teh dadana karasa eungah. Amekanana teu beda we ting adadak kandeg ngabarengan deudeuleunana anu ngadadak ranyai. Sirahna ngadadak leneng lungleng. Bumi alam teh asa tungtem nindihan ka manehna. Astagfirullahaladzim. Kutan kitu, Pak. Kumaha tuh, Pak? Dedeh teuing ngelas. Bari jeung pegat-pegat oge Jaka Santang teh akhirna mah nyarita bari kasurung ku anu ngagedok ngahalangan dina tikorok. Satekah polah ku manehna ditahan. Tapi teu burung we, panonah mah beus. Cimata maksa merjal bijil tira jurujur panona sarta terus ngembeng katahan ku bibir panon. Ana dikicipkeun teh celak. Surudut bae ngalembereh ka handap mapai sapanjang pipi. Brai bae tembong bayangan Lasmana anu keur dirajengan bari jejeritan menta tulung nyambat-nyambat ngaran manehna. Kurang ajar. Jaya. Hati-hati sia. Ulah samat ka nyaya lamun andika ku kaula bakal diincak Jaya. Jaka Santang agarentes satengah nyarita ka dirina sorangan. Aduh. Nah dicanak ka mana Nyi Las teh, Pak? Medi nyelengkeung. Nya puguh, duka ka mana dibawana teh? Lantaran waktu ku bapa disusul ka puncak cahaya oge, geus subuh. Ditanyakeun ka tatanggana oge. Kaya nu nyarahun ka mana ngaleosna eta teh Jang. Moal kitu Pak, mung sakadar miceun salah sahma. Sidik nembrong ngagebrehkeun pamanggihna. Nya teuing atuh. Pajenar bari ngareret ka Jaka Santang anu keur ngahareup. Pak, bade engal-engal di pilari we atuh. Emang sakuduna, tapi omat ulah gurung gusuh teuing Santang. Lantaran ieu garapan teh lain enteng-enteng. Geus nyata komplotan Ki Jaya teh lain saeutik. Cenah si Karun oge ayeuna mah jadi ngahiji. Tantos bae eta mah, Pak. Sumuhun nyuhunkeun hibar pangduana we atuh. Eta mah geus teu kudu dipenta atuh Jang Santang. Beurang peuting teu weleh bapa teh ngaduakeun. Oge bisi perlu mawa batur mah bawa we barudak ti dieu deuk saurang atawa duaan oge taya halanganna. Sawios Pak teu kedah ngarepotkeun. Ongko di Samarang oge aya Kang Banda tangtos bade ngiring panginten. Nah. Nya atuh. Iraha atuh hidep deuk miangna? Upami di widian mah bade ayeuna bae. Oh nya teu naon atuh. Puguh ari ngarasa sono mah nataku bapa teh. Mung rada sesah teh kedah ka mana ieu abdi milarianana? Kieu we atuh kieu. Bisi ieu mah, bisi. Bisi Ki Jaya mangpretna ka Sumadra. Mun teu salah mah di dinya aya Mandor Kadri. Heus anteuna kapan manehna teh bari mawa Nyi Mursia. Tah, kukituna coba sungsi we ka Kinata. Adi teges bapak anu jadi mandor besar di kontrak Sumadra. Caritakeun we, kaki nata yen hidep teh dijurung ku bapak kitu. Sumuhun atuh ari kitu mah, sae sae Pak.
Abdi bade permios atuh Pak. Bade mios ayeuna bae supados yeuh keneh. Nya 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 atuh. Hek, ari kitu mah Jang Sidik. Medi ulah kurang-kurang ngahampura we nya ka bapa teh. Ih, sawang suna abdi atuh Pak. Duh. Tos ngarepotkeun bapa yeuh. Medi bari ngasongkeun leungeun sarta geus beres amitan mah. Bring bae ninggalkeun paguron Banjarsari. Kanca, sajeroning lalempang teh kabeh oge ngabaredep we taya nu nyarita. Kabawakeun ku Jaka Santang anu terus ngaru. Las. Deudeuh teuing. Maos lepat Kang Santang teh. Lami teuing dipanyabaan. Pantesna teh. Mangkaning ngahiji jeung si Karun deui. Tapi piraku Pajaya. Piraku Pajaya oge ngantep. Piraku tega marabkeun sasatna ka anak sorangan. Teu ka hati ieu mah naon sababna. Matak jadi ngahiji. Kapanjeung pihak si Karun teh sakitu bendengna. Bendeng sote pedah we meureun kabawakeun ku jenatna Pa Yahya. Nya meureun. Hati-hati sia Karun. Lamun sia kabuktian wani-wani ngaguna sika nyilas mana. Moal teu disasaak awak sia ku aing. Jaka Santang sajeroning ngalengkahkeun sukuna teh hatena teu weleh norowéco. Lalembutanana terus mancok ka Lasmana. Dipapantes. Di bawah as anu antukna nimbulkeun sora nu ngaguruh jeroan dada anu diebrehkeun kaluar mah nimbulkeun pamulu anu matak paur untuna kakerot ngabarengan sinar panon wa gedur kurung sedengkeun peureupna meni buleud-buleud we sarta tipeparekkeun anu tadina mah leumpang teh ngalenghoy kadadak nyuruntul gancang teu beda we ti badag. Uguh we, pikeun Medi jeung Sidik mah. Kacida pisan rewasna. Tapi ukur bisa sirih reret. Anu saterusna mah nuturkeun anu keur ngadudud. Ari dibawa rusuh mah teu lila oge, geus nepi ka Samarang. Ari breh teh Lasmana meni haroong kosong sarta comrek ti iseun da puguh eueuh nu ngeusian. Buruanana barala da puguh taya geteh nu nyapukeun. Kosong geuningan Mang Medi. Jaka Santang ngomongna dareuda bari nyusutan Cipanon nu teu bisa ditahan deui masehan pipina. Kantenan atuh bade teras kabumina Jang Bana kitu. Medi saterusna nanyakeun lantaran Jaka Santang kalah katerusna jengjen nyawang imah anu geus kosong. Mohon urang kaditu we atuh. Jaka Santang bari ngaleos muru jalan leutik gigireun imah. Ari jol teh ka tempat anu dicicingan ku banda sabatur-baturna. Kabeneranana teh keur araya malah keur ngariung we ditepas. Atuh lain deui tingkal rejatna barang mireung Jaka Santang teh. Banda mah teu sirikna tuturubun muru. Ari nepi ari gabrug wae manehna ngarangkul bari kontan nyegruk ceurik kanyanyerian. Aduh. Hapunten Akang. Hapunten Akang Santang. Hapunten Jang. Rumaos teu bisa nyuponan janji. Sanes Akang teu soson-soson Akang teh. Mung teu kiat Jang Santang. Cacakan mun teu ditulungan ku Panjenar mah. Meureun Akang teh kentun ngaran. Banda nyaritana pegat-pegat bari di barung ku eurih. Sawios Kang Banda. Tos nasib ieu mah. Memang tos janten kepastian ti Pangeran. Urang mah teu daya teu upaya. Tembal Jaka Santang ulah boro-boro ngambek kumireungeuhna oge matak ngahelas. Beungeutna masih gareuneuk nya kitu deui batur-baturna anu sejen
sanajan bener geus maju kana cageur, tapi da ari tapakna mah masih tetacang leungit. Mangga, mangga we atuh. Urang kalep. Urang nyawalakeun kedah kumaha sareng ka mana milarian nyilas mana. Banda bari ngaleng ka Jaka Santang unggah katepas anu saterusna ngageblus ka imah dituturkeun ku nu sejen. Tadi teh sindang heula ka Pajenar henteu. Kantenan Kang Banda. Kukituna tos bae ulah dianggo alit mana. Jaka Santang jiga nu mapatahan ka Banda. Sok sanajan hatena mah sarua we baluang. Geuning nah, sakantenan dicandak ka dieu. Repot rupina mah maklum seueur uruseun. Kieu we Kang Banda, urang bujeng saenggalna bae. Saur Pajenar urang teh kedah nyungsi ka kontrak Sumadra. Kanca dangu sadayana. Terus nama Jaka Santang katut Banda sabatur-batur dukdek nyawalakeun naon-naon anu tadi dicaritakeun ku Pajenar. Yen lasmanah deuk disusul ka kontrak Sumadra lantaran kapan samemehna oge Mursiah teh deuk dianteurkeun ka Sumadra pikeun dipasrahkeun ka adina nyaeta nu ngaranna Manor Kadri. Sanggeus gilik sarta paheut mah sarerea sapu deuk mudag ka Sumadra. Anu milu ngan ukur Banda jeung si Jiran. Sanajan harita teh kabehanana oge harayang milu. Ngan cenah piraku, ari paguron kudu pada ninggalkeun kusararea mah. Jeungna oge ari ngabring teuing mah bisi nimbulkeun kacurigaan. Sasatna maluruh Lasmana teh deuk make jalan rarencepan. Bade iraha urang ngajugjug ka Sumadra na Jang Santang. Urang enjing we ke diditu urang nepangan Mandor Nata rayuna Pajenar tea. Kang Sarbon, Kang Kabul mah wayahna nya. Wayahna we di dieu ngajaga paguron. Mangga, mangga atuh pami kitu mah Jang Santang. Si Sarbon akhirna mah nya tujuan, sok sanajan hate na mah kumejot hayang milu. Geus kitu mah Sidik Medi jerat jerut tarurun ti imah ban maruru ka pangrereban anu biasa. Sedeng Jaka Santang mah ngadon nguriling ka kebon tempat manehna paduduaan jeung Lasmana ngadon ngahruk salila-lila. Kancadang ayeuna urang caturkeun Lasmana anu waktu ieu geus aya di kontrak Sumadra. Cicingna teh di tempat nu nyingkur jauh ti bedeng-bedeng pagawe. Ngahaja meunang ngatur Mandor Kadri Pajaya sarta Ki Wahidi ditempatkeunana di tempat anu hara-haraeun supaya ulah kanyahuan ku balarea. Mursiah katut Lasmana oge nya didinya pisan caricingna teh. Ngan tempo-tempo Mursiah sok ngadatangan ka tempatna Mandor Kadri. Kitu we, lamun aya pangabutuh ari cicing didinya mah teu daekeun. Lantaran kahayangna mah terus rerejeungan jeung Pajaya. Atuh si Anta jeung rombonganna si Karun di blok eta keneh caricingna teh. Sanajan bener misah imah, ngahaja ditempatkeun teu jarauh lantaran bisi sawaktu-waktu dibutuhkeun. Puguh we, pikeun si Karun mah meni geus kumejot we mireung Lasmana teh. Malah geus aya dua tilu kalina manehna nyarita ka Ki Wahidi. Bakuna mah nagih janjina bareto tea. Tapi unggal ditanyakeun oge kalah ka ngirung. Nu antuk nama pok bae Wahidi teh nyarita yen Lasmana teh kudu dipenta ka Pajaya. Lantaran cenah manehna mah teu ngabogaan wewenangna naon. Da puguh deungeun-deungeun barambangan. Beda deui jeung Pajaya anu sasatna pamana pituin Lasmana. Betepuguh atuh Pa Wahidi mah. Si Karun kerung ngarasa teu ngeunah ku sikep Ki Wahidi anu dianggapna lunca linci, luncat mulang.
teu bisa dicekel omongan anak. Tepogo kumaha, karun. Ki Wahidi kawas nu teu ngarti. Mohon. Ari teu teh sok jalir janji geuning. Ari karun, bapa mah teu ngabogaan kakuasaan nanaon atuh. Nyaring hayang kanyelas manah mah, empek teh teuing. Saha budak ngahalangan ari jenis nadaekeun mah. Tapi kudu dipentah heula atuh ka Ki Jaya, anu wajibna. Nya ku bapa we atuh pangnyaurkeun ka Pak Jaya. Kumaha? Marentah si lain teh ka kami. Ku sorangan we atuh montong tunda talatah ka batur. Ki Wahidi jojol nyereng we ka Si Karun, ngarasa teu ngeunah. Sasata diparentah ku sahandapeun. Ih, sanes marentah Pak Wahidi. Kuring mah miwarang teh menta tulung. Si Karun jojol ngarasa genok we. Cacahkan lamun kurang-kurang nahan amarah mah piraku tah jadi dagor Ki Wahidi teh. Mending ku sorangan we ka itu, sorangan. Ara genah. Kuriak disebut panglayar we dewek teh ke. Ki Wahidi bari ngincit ngaleos di hareupeun Si Karun. Ai tepuh Si Wahidi mah. Hati-hati sia. Wani-wani ngulinkeun Si Karun mah ulah majar kumaha sia. Si Karun ngagerentes dina jero hatena ngancam ka Ki Wahidi. Ari Si Anta nu memang mikahayang oge kalasmana, manehna ngeureuwih ka Ki Wahidi. Nya, ari dikumahaan ku muridna mah haget naker dina nyanggupanana teh. Ngan edas we. Waktu dicaritakeun ka Pajaya kalah ngabedeg, teu puguh nembalanana. Pangpangna mah papaling pang naker jeung kahayang Pajaya. Lantaran kahayang manehna mah lasmana teh deuk dijodohkeun ka pagawe kontrak. Sakurang-kurangna ka mandor atawa ka juru tulis. Ukituna teu heran upama sikap Pajaya jadi robah ka lasmana teh ayeuna mah. Kitu oge mursiah lantaran geus dibadamian. Sugan we cenah si lasmana teh aya milikna. Ari urang ayeuna nembongkeun ka nyaah mah piraku. Manehna oge teleler hatena sarta bisa bae maliknya ah kamaranehanana. Sarta kahareupna tangtu daekeun saupama dituturkeun milu hirup. Sedengkeun Si Karun sanggeusna Ki Wahidi geus teu beunang dikumahaan, manehna make jorojoy aya niat goreng hayang nyulik lasmana nyatana deuk dibawa kabur ti Sumadra. Kukituna ayeuna mah lasmana teh kumanehna mindeng diintip-intip di ala bongohna. Kalo kaya bisa jongjon lantaran salilana sok bantrok wae jeung Si Anta anu sok sarua ngintip-ngintip lasmana. Tapi ari maksud Si Anta mah ngan sakadar hayang tepung paduduan we pikeun nembrakeun eusi hatena. Sugan we atuh dilayanan. Keuna ku paribasa batu turun keusik naek kalapa tomboheunana. Tapi susuganan eta oge. Sakali mangsa, lasmana kaluar bari ngelek boboko anu maksudna mah deuk ngunder pilalabeun. Jadi pelakan oge aya teu sirikna ngayeud atuh. Upamana bae kaya neng sintrong atawa antanan sarta kiciwis, daun walang malah jonge oge aya. Tapi nya eta neangana teh kudu kanu rada anggang nu dimaksud teh neangan anu teu kagiridik ku dampal suku atawa anjing kampung. Keur jongjon-jongjon lasmanah metikan daun sintrong. Anorong heap teh Si Karun anu memang geus ngadodoho ti samemehna. Teu kanyoan ti mana muncengisna. Jojol geus aya we gigireunana. Bari langsung ngarawak kana tak-tak. Puguh wae lasmanah teh lain deui ngaranyugna. Heh, halik sia nu tunjung. Mangga jeung cukal cekal sagala. Lasmanah nyentak bari ngadilak. Kojengkang manehna pindah tempat, tapi panon mah teureureuh gular-giler bisi Si Karun aya niat deuk ngalakukeun nu teu hade. Duh, hari nu geulis. Ngadilak oge meni matak nyeblak. Ulah galak teuing atuh Kang Karun mah moal naon-naon. Si Karun pokpokanana teh pikeun lasmanah mah matak sebel we hayang utah. Nyingkah sia keuleuh.
datang-datang jolma cobrak we kawas nuwere. Las manah ngadilak deui. Duh, eta dilak matak nambahan katresna. Kadieu atuh nung urang rum-rum ukang karun. Kawasna bae tina geus teu kaampeuh naha nafsuna. Jorelat bae si karun teh luncat nu maksudna las manah teh deuk dikarekep. Mumpung jauh ti pamondokan piraku we cenah sama menak meureun ngagulang gaper teh orok kaya sama sakali manehna teh teu sadar yen las manah teh anakna Payahya anu kasebut Jawara Moyan. Oh piraku we lamun teu ngabogaan pangabisa anu lain lumayan. Las manah ukur ngarempon anu temrapna ka si karun mah bet matak lanjung lantaran manehna teh jojol nyuuh we ka datanu anu pinuh ku jujukutan. Teu beunang di pikasono nya. Si Karun ngagentak, ngagurinjal hudang. Ulang sia ka itu. Teu gableg ka era, paksa mirusa kanu teu suka. Yah, mun atuh ngenteng, ngenteng ka itu. Dodonges teh siga naon. Las manah nambalang, pandangna mah teu gimir sarta pinuh ku kawaspadaan. Srek. Sampingna dipageuhan tapi sanajan teu kitu oge sabenerna mah teu naon-naon lantaran ayeuna mah Lasmana tarap tinaker salilana tara leupas ti calana pangsi. Nyaan kurang ajar awewe teh. Yeuh Lasmana aing mah karunya awe deuleu maksud teh hayang nulungan lantaran sia aya di dieu teh teu beda we ti ngajedog di guha mau ngarti. Si Karun jadi kaudal oge ayeuna mah amarahna. Memang heuh. Tapi teu sudi aing ditulungan ku caleuh mah. Sarua-sarua keneh deuleu. Setan sia. Sugan kudu diwarah ku aing ha. Si Karun bari ngarontok deui. Orok kaya Lasmana anu memang ngabogaan daya gerak anu kacida lingasna ngagentak ngajorelat bari najongkeun dampal sukuna nenggal pisan kana kekemplong. Si Karun ngagerok, sarta waktu si Karun ngajengjehe keneh Lasmana ngagentak ngajorelat, bari nyamberkeun peureup na kana punduk. Sialna teh deui, bareng jeung eta si Karun kadon malik, lantaran ngarasa nu ngahiu kana pundukna. Atuh ngan, gejrot bae peureup Lasmana teh, nenggal pisan kana cukang irungna. Ari gejrot, ari cer bae tina liang irungna, kaluar kecap. Aduh, kurang ajar sia. Si Karun nyarekan, sedengken badana mah ngegeblak ka tukang sarta nangkarak bengkang. Leuwih-leuwih apesna teh sirahna keuna pisan, kana podol asu nu ti tadi mah teu kanyahoan. Puguh we atuh, si Karun teh meni ramiping. Eleh sia, dipodaran si Lasmana, wani-wani ngahina ka si Karun, ha? Si Karun ngegentak, ngerejat hudang. Sarta teu antap parah deui ngan sebrut bae narajang deui ngirimkeun jurus panundung musuh pusaka Banjarsari. Puguh we. Tumerapna ka Lasmana lain deui ngaranjukna. Memang bener-bener ayeuna mah si Karun teh deuk ngabinasa ka manehna. Ku kituna teu panjang mikir deui ngagentak manehna ngejat ka gigir dina gerakan simet ngejat. Plos. Beureup si Karun ngahakan angin. Tapi rikat si Karun ngagilekeun badana ka beulah katuhu anu dibarengan ku ngangsrodna suku katuhu ka tukang sedengkeun peureup kencana dibelesurkeun ka hareup. Rokaya Lasmana anu memang geus surti kana pibahayaeun rikat ngolebat ka gigireun si Karun. Atuh si Karun oge rikat ngadiuskeun peureup katuhuna ka gigir. Lasmana teu eleh kesit. Manehna ngagunakeun leungeun katuhuna dipake ngepang pigeulang anu dibarengan ku ngaheatna leungeun kenca anu teu salah deui ngahanca kana puhu ceuli si Karun. Ah! Si Karun ngagerok deui bareng jeung eta cekuk tuur Lasmana sanajan leutik tapi patri ngahanca bobokong anu tumerapna ka si Karun kapaksa kudu ngagebruk deui lantaran bari dikadek babajegna. Kan ayeuna mah datang na nangkuban beungeutna heula nu nyium taneuh teh mangkaning harita teh keur calawah da puguh bari ngagoak. Puguh we
Dina cengkatna deui teh sungutna pinuh ku jujukutan. Ngan hadena we lebah dinya mah teu manggih anu pikasebeleun. Mireungeuh si Karun ngajongkeng deui. Paparahna mah Lasmana deuk ngejat sarta balik ka bedengna. Tapi kapaksa dibatalkeun lantaran si Karun kaburu ngajorelat manten. Majelegedeg ngabedega nangtung bari beungeutna eceuy lir beusi atah beuleun. Lain deui ngarasa kagetna. Mana horeg bobasen Lasmana teh teu beunang di dina basa. Tapi sarajan kitu, manehna moal waka boboleh. Ongkoh pisa kumaheun wirangna lamun seuk aya nu nganyahoankeun. Lamun manehna nepi ka eleh ku awewe, bakuna mah bisi kanyahoan ku anak buahna. Ku kituna, sabrut wae manehna narajang sarta masih tetep ngagunakeun jurus panundung musuh. Sedeng Lasmana harita teh maksudna mah deuk kolewat kagigir, tapi kapaksa terjadi. Lantaran kaburu ningali giler panon si Karun anu kawasna geus apal kana pilumpateun manehanna. Ku kituna lebay manehna ngagunakeun gerakan jogo anjing sarta cedak bae babajag si Karun dihanca. Yanah sia. Si Karun ngagero bari ngajerete. Tapi sanajan kitu dampal sukuna terus buntul deuk ngajejek dada. Lasmana ngaranju. Uguh sangkaanana mah si Karun teh deuk terus ngejat. Deuk nakis teu kaburu, ku kituna ngan tarawak wae ditewak. Tapi tanaga si Karun tetela teu bisa diungkulan ku tanaga manehna. Anu antukna Lasmana ngageblag nang karak bengkang. Beunang sia ayeuna mah. Lasmana. Ayo. Deuk lompat ka mana sia? Si Karun bari ngagentak ngarontok. Alah, kanca. Cekapkeun ka dieu kanca. Ieu lalampahan Jaka Santang. Atuh muga wae enjing jaganing ge teu urang tiasa patepang deui kalayan dina kaayaan sehat walafiat. Atur nuhun kanca. Atur nuhun hapunten tangtos. Seueur kalepatan. Seueur kacaletot maklum balelol. Cak urang tindin dihandeuleum sieum, tunda dihanjuang siang. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.